Mak, mak. Aya naon tuh gura-gero wae. Mak, tuh abi teh keur negong di ditu aya nu nyarabakan. Nu nyarabakan, saha nu nyarabakanna? Udah mak, anu ngaranna muda-muda kitu. Muda-muda. Oh, si anak muda morannya. Nya eta tah, Mak. Kurang ajar. Ayo sok samperkan. Tuh, Mak, itu jalmina. Oh, ayo. Hei, anak muda. Cih, nah aya naon mama Rabig? Nah, mak jeung si teteh ieu mak. Kenal mak? Eh, ieu teh incu aing. Karek datang di Bandung. Nah, pada naon dicarabakan? Dicarabakan. Anu nyarabakan sama lain urang mak tuh si bos Asep mak. Lah, cek si Neng ogenan. Nu aya muda-mudaan berarti maneh anak muda. Nya Neng ieu bener. Nuhun, Mak, ieu. Iya, ai Neng jadi mitnah ka Aa. Pan tadi nu macuk biru nu kikituan ka Neng mah nyabakan mah. Ah, pugu lain, pugu iya jalmana mah. Kabeh-kabeh dicabakan. Memang tipu daya wanita begitu besar. Benar kata Sun Gokong, wanita itu adalah siluman. Naon sia? Nah, ka incu aing nyebutkeun siluman.